Kaula Hoyong gerawang nepangan ibu tapi kareng seker lepas sogrega dia sinaga persona anu kekeh menta widadari eta raksukan naon agan cenah wartosna tuturak kupakarang kere antakusuma lain kere urang sia teh kemana karep tukang kendang di mana cuy? Ya, ai kendang jempe siapa pajar di sada, pajar keun teh sine cenah haluang anak geuna pugu sine keur ngahuap. Eta nepi ka bisa sarengkak teh uing di kendangan. Alah, kak kendangan aing ieu. Nah, da kendang mah jempe sia teh. Kendang jempe. Ngeunah teh di mana tukang kendang je? Wanyaan budeg si goblok. Diuk. Saha nu maot diuk sia di dinya diuk innalillahi wa inna ilaihi rajiun bapa maneh goblok iya anu make kedok agama aja ya jika na mobil make pangeras gini saja jalan mentaan sumbangan padahal lain ke masjid teh keur kemanehna we sorangan idora kandung cut ngan sia mah anakna kararempreng kabeh jeung eueuh nu mulus
Hajah Nining
seni Sumarasari Dipi mamat Dadi pupusti kopi sapa pahit sama manis sing langgeng dugi kejaga korehanen anak-anak siwi Haji Andun sap mamanit laduh sing langgeng dugi kajaga dunungan korehanen anak si Tarita paya Mendra winulan sastra tinuara panjang ngawus sinenggi kanda Purwantara wasane Purwa opo Purwa hartosipun wiwitan para opo Tara hartosipun kraton Manadasu karaton ingkang dianga jejer sinarita boten wenten Manasu Kejabi di Jonggring Salaka di karaton Balemercukonda sawarga Maniloka
yang otipati jagat nata Batara Guru sampun wontening setinggil binatur rata lenggahing dadampar denta pinali piting sososari negana waratna lemek babut prangwedani ginanda widajebat kastori lan sinebaran sari-sari kasumpingan Resi Narada bade nguningakeun wireh ieu jabang tutuka putrana Arimbi putrana Bima sampun masing pati tumakaning perlaya dicetrokku naga persona sadayana bingung nu teu mangeh tungtung susah manah nu taya sudana para widadari pating jararit para dewa pating karotseak ningali kaayaan jabang tutuka mastakana remek dicetrok ku naga persona ieu kajadian teh ngahaja tedugi ka nagara Pringgandani margi Bima bilih kumaha onam nanging otipati dina manahna regreg bari meredih kana asihna Gusti menta kana murahna nu maha kawasa ieu serangan ka sawarga Maniloka ti nagara Giling Wesi eta meredih supaya engga aya jalan kaluarna pikeun ngungkulan ieu kajadian sok sanaos para juata marasa ngajuak ta para lumanten bayar-baya sami-sami menekung kanu maha agung mujabrata kahiyang maha sukma margi dina waktus ieu serangan baka kudua kutilu teu acan ti nagara Pringgandani nyuhunkeun pertanggungan jawab ku ayana jabang tutuka sampun masing pati tumakaning perlaya nya di ieu bale mercukona sasat yang otipati Batara Guru seja ngahaturanan linggih nyuhunkeun saur manuk ti para dewata supaya ikhtiar pikeun ngalandongan jabang tutuka pasewakan busana maneka warna busana maneka warna Sritimun ing pasewakan busana maneka warna busana maneka warna
kapus kemudian yang pajerah king sarwa rukma sarwa rengkeng manik narawata Batara Guru kasumpingan resin rada ngandika kawedaling lisan mekaten pengandikanipun alis manis melas melis leuleui kedeh pangandika Kakang Panjinrada kapayun linggihna Kakang Panji Allah dalah Nun adi guru puputon kemang kadaton semaken para dewa sadaya pun kakang nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semasungkem kahunyupan jenengan kalihna ti eta tina naon rupiha kalepatan ageng sumawonten alit mugi tiasa ngamaklum katilu perkawisna bade nguningakeun kajadian anu kaalaman di saluareun lawang selah matangkep Kakang Panjinrada kaulan adi guru samukawis pujastuti sampean ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungi hati pundi mastaka nuhun adi kaduana urang saling maklum tina naon rupiha kalepatan laras katiluna sejak nguningakeun kajadian mangga gerak pedar bejer beas ulah badek didingding kelir gendang siloka gerak pedar sacara basna kumaha kajadian eta budak anu ngaran Jabang Tutuka putrana Arimbi ti Pringgandanu margi ramalan yen eta naga persona teh tetep rubuhna teh bakal ku eta budak wallah leres nanging dina waktos ayeuna katinggal ku kaula sadayana pada ngungun ngangluh mangga uningakeun we ti kawit dugi kawekasan aduh adiku bade disiksik dikunyit-kunyit dicacak diwalang-walang pun kakang yangakeun urang kali anu kakasih Jabang Tutuka teh ngemasing pati tubakaning perlaya digayem ku sinaga persona atuh sadayana para dewa prihatin adi guru nyangakeun sadaya-daya itulah yona bade dikumahakeun margi akang teh emut kana ancaman Bima upami ieu murang kalih aya bancang pakewuh Bima bakal ngamuk di sawarga ta ieu teh adi guru urang teh sasatna teh semplek nincak semplak kitu salah lain kahayaanna jadi eta budak teh ku akang teh ngahaja kapan saur adik teh cing sing hareupeun ieu budak nyata kana ka persona atuh puguh we da teu logika ongko piraku ongko
dewa-dewa sadayana teu aya nu kiat nandangan balad-balad naga persona atuh komo budak iPad teh dinyatakeun laras we budak anu neme Yuswa 3 tahun setengah teh ngadu dicetrok ku si naga persona remek mastakana nyangakeun adik guru akang teh anu dipika paur pisan mah saja naga persona teh eta bapakna budak nya teh Bima ngamuk ieu anu diwayagah teh kumaha urang jalan kaluarna dina waktu saeuna biar meneng Gusti petenge ati nira ati nira wis mama wijar meneng-meneng Gusti petenge ati nira ati nira Kalimpudan Mega Bodara Awurlan Mega Putih Wala Salin Sumabda Salin Sumabda Hyang Otipati Jagat Nata Batara Guru nampi laporan tiresna rada bingung teu manghitung-tung susah manah nu taya sudana kitu kaayaanna Akang Panjin rada kaulan jadi eta budak Bima teh korban dicetrok ku si naga persona leras aduh nyagakeun kedah kumaha mangga urang sami ngemut bae sae sadayana anu kumelendang di alam dunia boh di dieu diwajibkeun ikhtiar leras sajabina ti ikhtiar teh disarengan ku bari meredih kana asihna Gusti leras menta kana murahna nu kawasa sangkan urang dilancarkeun kalayan dicaang padangkeun ieu pikiran anu keur baluang kudu kumaha jalan kaluarna timalang tina mimiti sinaga persona menta widadari nepi ka ngagalaksak sagala riruksak leras ayeuna katurug-turug budak eta teh meunang nginjeum sabab ramalan yen rubuhna naga persona teh ku eta budak tapi geuning kalah tibalik kalah korban anu mawi Kakang Panjin rada kaula di mana ayeuna budakna mangga bade di uningan leres Indra kaula bawa ka dieu Sarwaya semua putra ini nedampa sampean pangersa nuhun Indra oh iya tah iya dedeh teuing kase
Jabang tutuka yakin sawarga Maniloka bakal pinagih jeung kaansuran mun kieu masarana. Aduh, nyagakeun adik. Kedah kumaha jalan kaluarna nyagakeun deui bobot pangayon timang trajo abot enteng ari sira panjenengan. Nyagakeun bangsa. Kakang Panjin rada kaulan wayahna we dina waktu ayeuna mah ieu budak teh urang godog dina kawah Chandra di muka urang abuskeun kana hiji peti besi anu dicampuran wajah perak timah jeung sajabana asupkeun kana citakan jalma genset dina eta citakan bari dicampuran besi persani wajah perak jeung sajabana. Oh, maksudna urang godog dina kawasan Chandra di muka. Ieu budak teh kulit daging sungsuam jeung sajabana teh urang hijikeun we jeung eta besi persani wajah perak. Urang bentukeun deui jadi hiji jalma anu dewasa saperti urang. Oh kitu leres. Mangga haturanana Yamadipati atawa anteurkeun ka Yamadipati ka kawasan Chandra di muka. Para dewa sadayana sami singkil sabab lamun teu digawe bareng ieu teh serek ngawujud. Menta paheuyeuh-heuyeuh leungeun pantai antai tangan gotong royong sararea para dewa. Oh, mangga adik. Da Arjuna ge Kakang Semar Astra Jingga Dawala ngantosan we di ditu dugi ka Arjuna mah dugi ka eta teh teu eling. Ningali ieu jabang tutuka sasat alokna ngemasing pati tu makaning perlaya. Nya urang ubaran we hate-hatena nu mawi urang lebetkeun heula we ka kawasan Chandra di muka urang godog sae. Aya bawa Indra. Rupina urang sami nyakseni we para dewa sadaya. Saha eta simkuring Kakang Semar sumuhun iap ka dieu sakedap. Sampurasun rampes datan nerat tangan demang datan nerat tangan deman ewuh pakulingan rana ewuh pakulingan rana Wilujeng sumping Kakang Semar nuhun Kakang Munget Kakang Sabda Palon Kakang Hurta Herto Kakang Ismaya ahna nepi ka dibabad gitu bilih teh can aya anu uningaeun kaula kenging kaprihatinan sawarga Maniloka Kakang Semar lajang nyuhunkeun kamandang ti salira hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh kaasah ku pangabisa kapatri ku pangarti
Kaula teh geningan kalah tambah riweuh kayaan sawarga Maniloka teh. Katinggalna ari salira mah geuning istuning bebereu ketekan we mangih naon-naon kajadian teh. Teu matak jadi ara jeung subaha kana diri eta teh naon parabotna. Nah, make kudu kaget. Leres. Lamun teh mah kuring kaget, reuwas jeung sajabana heuh da di dunya. Eta teh mangrupakeun romantika kahirupan nu aya di alam marsapada. Ngan ari hate leutik pada tara kabawa. Margi sadayana oge teu aya nu diaku. Lepas tina pengakuan mah kaituna ge bebas bamblas angine weser-weser-wes. Pangna nepi ka Nabi Adam digubrakeun ka alam dunya teh. Bongan dinya teh sawatara nyieun kasalahan. Ai dunya deui alam pana. Malahan aya oge nu nyaritakeun yen dunya teh panggung saniwara. Panggung saniwara cenah Pak Haji. Ai ruksakna manusia di alam marsapada di alam panggung saniwara teh bongana atuh bet nyieun nagara di jero nagara. Nyieun panggung di jero panggung. Sidik ieu teh dunya teh panggung saniwara dar ngado nyieun sinetron deui. Jadi sararakti na kiai dengan ukur dina sinetron. Leres. Naon sababna nu matak boh agama, boh pelaturan negara ulah dijieun kedok atuh. Ulah dijieun seremonial wungkul, ulah nyieun nagara di jero nagara, ulah nyieun sandiwara di jero sandiwara. Saha-saha jalma anu mapadane atawa nandingan ka Allah eta musyrik hukumna dar jara di sutradara bari palsu. Lain soal sinetron nu dina TV ieu mah. Tapi eta dina kanyataanana loba panginitan keur melaan negara jeung bangsa tapi kaituna mah loba keur kapentingan pribadina ta eta anu jadi ruksak mah anu jadi awut-awutan teh anu matak jadi harengheng ku dedengean teh leres nu mawi kuring tara kabawakeun ari ayeuna ku ayana jabang tutuka maot margina salira dugi ka bear budi teh naon sababna leres sabab di hareupeun urang aya kasusah teh di tukangna aya bunga. Setiap aya nanyak pasti aya mudun. Di balik kejadian, di balik ajab, di balik musibah teh aya rahmat jeung pitulung. Ngan urang sararea diwajibkeun ikhtiar. Leres anu mawi kaula ngahaturanan linggih sampean oge mugawe ngiring doa restu.
mudah-mudahan eta Jabang tutuka putrana Bima anu ayeuna nuju digemleng di kawasan Dradi Muka cing tiasa sapa munut kinuluran sapada jati nekanan supaya aya jalan kaluarna ieu serangan ti Sinaga Persona anu menta keukeuh menta widadari mudah-mudahan sok buktikeun we dina gawe ngaran-ngaran dewa jeung salira salaku ais pangampihna kabeh anu aya di sawarga ulah jadi anggota NATO. Pertahanan Organisasi Pertahanan Atlantik Utara lain eta NATO dewek mah NATO naon no action talk only. Ulah loba saur tanpa bukur, ulah loba carita tanpa nyata, dan penting mah zaman kiwari mah kanyataan. Kenyataan bukti eta tuh sedikit bicara banyak bekerja ya. Sedikit bicara banyak kerja. Gitu cenah eta urang mah gitu cenah Den gawe we Hatur nuhun kana kamandang ti salira kasepuhan gitu jeung urang teh sanajan bari jeung dewa ulah boga rasa pinter ulah boga rasa pangkawasana sabab naon pangarti nu jadi siri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa leres nya dawuh lamun urang boga rasa pinter tah komo batur jeung ulah boga rasa terlambat dina neangan pengabdian atau migawe pengabdian ka Gusti nu kagungan dina ilmu cing ingat ilmu diturunkeun di dunya teh teu beda ti curug diteuleumkeun dina laut tah baseuna curug teh tah di dunya teh ilmu teh kan sakitu ngan saan celop nu matak di dieu ulah boga rasa geus pinuh ku ilmu jemar ku panalar geuning eta buktina mah anjeun sanajan Sang Hyang Otipati aya kasusah mah nganakeun urang teh makhluk aya wae kasusah mah geuning teh wae ting make seuri na teh Bang ngaran-ngaran makhluk mah kudu lepas tina pengakuan diri yen hirup teh teu boga naon-naon eta diblongkeun nuhun Kakang Semar sawangsuna gawe pangubarankeun Arjuna ulah dugi kangan sam ka para dewa menta supaya disadarkeun ku Kakang Semar keun soal eta mah keun oge si Cepotang tuna oge bakal pokal ngomongna bakal sabolong bentor ngomongna menta supaya ditahan we kitu di sawarga maletah teh saya da sia teh tara bisa ditahan di mana-mana ge pak meledung dari mana hak gawe para dewa dijawab bukan niraya lumunur mimetin niraya ngerana niraya ngerana di kawasan Dradi Muka kawah anu ngagolotrok oge sakapun sok mungsratkeun seuneu anu panasna luar biasa
Madipati anu nampi pansen kedah ngagodong ieu Jepang tutuka dilebetkeun kana hiji peti nyaeta dicampuran besi persani wajah perak. Kena dihimpin nasti kersah yang muji syukur kayang widi wire di dunya ngumpara ibu hajah euis dicukupan si diri kusari rasa nu tunggalna kulalan Gusti Pak Haji Sidik tunggalna kulalan Gusti warga sini padarangan meretangkan jangan ikan ante ingkar diaturan undangkana pembangunan seni manggang seni mati ngelapan pasti nabantu pamerintahan jadi juru penerangan geranya Pak Haji Sidik kasadaya kaum dangu
Ugan niraya lumunur mimitin niraya ngerana Ugan niraya lumunur mimitin niraya ngerana Dene irak ingkang sampun dumugi Sampun dumugi Sang Hyang Yamadipati parantos dugi kana biwir kawah Candra di muka. Nyaeta bade ngalebetkeun ieu murang kalih kana hiji peti besi. Peti wajah kalayan anu dicampuran besi persani wajah perak sareng sajabina. Nyumponan kana pancen Hyang Otipati Jagatnata. Para dewa maksad kaula ayeuna ngawitan mana petina anu parantos di eusian wajah perak ieu. Cara ranggihnya di sawarga segala aya alat teh lain. Sawarga mah ada alat-alat teh aya. Bedanya datang artis mah kitu cenah ge. Sumping selebritis mah beda. Oh, beda ai datang selebritis mah. Ya surak we ada di teh. Mun sidawala tali selebritis sele cau. Ya, doana we euy eta budak itu. Oh, mudah-mudahan. Mangkaning diamanatkeun pisan. Oh, atuh kantengna. Punten ulan. Diwiatkeun ka Kang teh. Ye. Geuning sumuhun. Geuning si kabayan. Sarua hayang dicitak deui dina kawah Candra di muka. Sina jadi bandros kayaknya. Urang jieun martabak maneh. Tong sok mana karep Lain eta teh engkena kumaha teh? Engkena. Apa digencet teh dina citakan jelema. Engke teh bakal sajajar gedena teh jeung dewa-dewa. Luh. Kacampuran ku besi persani wajah perak teh heueuh sabaraha lami teh geun can asyak Kan karek ge meuleuh atuh. Karek ge dieu. Karek setengah matang begitu can ancur wajahna ge Urukan we. ngageblek ge teh jeung citakanananya digodogna teh heueuh ari engkena jadi naon teh kumangke we atuh Lain menyebutkan kuta telepek atuh. Mun urang mah tingalikeun we kuta telepek. doana we mudah-mudahan sabab ieu teh keur ngahindarkeun ancaman naga persona jeung Bima. Pan sidik Bima oge ngancam lamun ieu budak Tapi ka mawar teh nepi ka aya hal-hal teu diharepkeun teh yakin deuleu
Abdi lain ambak deui cek ulah da abdi nu kapihapean teh usaha ku Juragan Bima oma cenah sia saksian Ketitipan ya. sareng Juragan Arjuna ya omat tong boro make jeung nepi ka Cilaka Gede raheut teh saeutik eta budak Akang ditegor. abdi bakal kena hukum Ditegor. ya Moal teh dibaeudak. gitu ya mudah-mudahan we tah geus eta pot cing atuh kulan para dewa sadaya ulah menta supaya kabatara bayu ka dewa hujan menta supaya turunkeun heula cai pikeun niisan heula ieu kawah Batara bayu ngagayuh angin puyuh pikeun nyedot cai ti lautan nyata ngabanyur ieu seuneu anu ngabubulak di ieu kawah sandra di muka dicapa sapanega ari di laut tiasa nepi ka canggih kitunya urang sawarga Bongalan sawarga. abong para ahli wungkul Segala nyampang. parantos sing bararak bakwe wungkul kawah teh kulan heeh dacan muncul tuning muncul deui ayo para dewa sakabeh ieu pot uluh Dan itu jadina nah sudah panas keneh belegug panas kene. dulu awak aing jadi beureum Hayang tutup. aduh ampun tobat teuing kulan naon hoyong geura ninggal kulan duh oh tenang can tiis euy doana we kulan ampun teuing sugane atuh aya pek teh dibuka teh jadi bandros tong ka mana karab ngomong teh cicing alah oh rupa-rupa di jero teh euy bala-bala surabi hotdog hamburger hambur duit ger pasea alah dadahane atawa jadi emas kabeh urang buka pot urang kapot
geblek we deui cuy. Alah, jadi jelema gede dulu. Ngan bahana mun tidak busi wajah perak persani, iya. Tapi gini teu hirup. Iya acan. Acan da sagala lupa oge tidak kudu make doa. Nyaan euy maha benar Allah dengan segala firman-Na. Yen urang teh dihirupkeun tuluy dimaotkeun tuluy dihirupkeun deui. Nyata teh kitab teh. Peke pecakan urang nuar kai panapan kai teh hirup teh. Ceger dituar kali tunggu bijil dewe nu hirup lemer. Payakun teh aja euy. Abong kawasa dina sagalana. Moal heseun anjeunna mah. Ngan urangna we nu bodoh. Ngagugulung kedul. Ngagugulung muntangul. Ngagugulung haroream, ngagugulung kaleked. Bahula. Atuh da urang teh negara agraris sebenarnya we teh. Teu syirikna ngalungkeun rokrak ge jadi. Mata KPPN teuing urang mah ayeuna melak pare ayeuna jadi ayeuna loba hakaneun jempe we teu mikir. KPPN teuing urang teuing matak negara jeung bangsa teh ngabutuhkeun sumber daya manusia yang berkualitas teh ieu. Halo, mun sagede kieu ayeuna urang haturkeun ka Hyang Otipati Jagatnata. Kumaha Hyang Otipati? Parantos. Ya, hidup. Hidup Hyang Otipati, hidup. Ya. Ai berat kieu deui. Berat. Hyang Otipati bingah nu taya papadana. Sapan jadi guru Kang parantos mangga Hyang Otipati canak kurang kali-kali lagi sabala di Banjar diremakeun sasesana pamugi Allah ngaganjar nyalamet Sembahong Arsana Maya Sembah kaula ini dampa sampean pangarsa nuhun Hyang Otipati bagja Kang para dewa sadayana sukses dina ngajalankeun kewajiban laras
Andon pasti tumiba Pak Haji Andun bebenon pasti tumiba jamanu taka Gusti nu cinta kapangerana tarang ngoretkeun kuriki Kang Asep Dangpan dibikeun nu lain akhlak mun